Oh. Ah, ronda yuk. Si RT bejakeun atuh, rondakeun deui. Naon si RT? Wah, ini kontak ke. Itu ngomong kata ronda, keweng keweng. Bahaya tuh gara-gara corona batur jadi anu ngaronda tuh sieun PSBB naon. Alah, cek jeung aing ngopo Barengan. Nah, kena naon? Tapi pan jadi loba maling ayeuna. Eta maling kunaon nya? Oh iya. Logikana ya corona ya maling. Hanya panan nyaho jelema arareueuh. Emang maling teh sieun corona. Wah, mau sieun. Neangan dahareun we eta. Dahareun ka mana? Ah, ngilu we heula, bro. Lah. Langsung sok aya wae. Ah, aya naon ieu ibu rame-rame? Enak naon, Bu? Eh, si ibu mah geuna. Rame mah euy. Wah, betul aing lagi dahar euy. Aduh, aduh. Ulah ke, geus. Yuk, mana aing mana? Ngilu lah. Ya, sih. Tong. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Ah, aya saha. Ah. Ayo naon euy rame? Pak. Untung ya. Aku mau datang aja, Pak. Duh, naon sama terima kasih. Pasti udah bakal riweuh. Ulang tahun sih ya. Yang bawa mobil aja. Ulang tahun ya. Ulang tahun ya. Eh. Ulang tahun. Oh. Betul. Betul. Enten. Nah. Tun. Aduh, aya naon rame euy? Aya naon mah ka dieu? Ah, nyalong atuh tatangga mah. Neng, aduh. Aduh, rame-rame euy, aya aduh. Oh. Aduh, ganggu meureun nya. Ganggu pisan. Ah, ganggu. Anyan tuh euy. Daging hayam. Eta bolu. Hayam. Ya? Lain. Karek naon ningalikeun wae. Iya. Siga hayam. Lain. Teri. Oh, entog, entog, teu kompak, yustri, entog. Itu digandongnya. Heeh. Eta teu nungguan jadi hayam. Emang ku naon emang? Ah, teu aja. Nyerakeun pisan sia mah. Tangan saeutik deui. Kurang, kurang apa? Sia, bae teu ieu teh. Bae teu. Apa nya? Oh, bae tuh. Bae, Ayo ah buru ye. Ayo di pos kieu diantep aing mah heran orang Sunda mah. Ampun dengan Neng ayo buru. Mam ayo ye. Ngomong-ngomong kumaha kamu teh? Atos geus lah heula ulah. Oh, ayo hayamna euy. Atuh lila ah maneh mah. Ieu pingpingan nu kanan nu kiri. Emang ditinggali heula kurang digoreng. Meh bisi we. Kirian make naon? Ah, kanan eta mah. Cicing ah, cicing. Eh, salah. Hah? Ya. Aneh. Teu pangpangna sendokna urut eta jadi teh ah aing mah. Euy dahar euy. Hese bener ieu. Neng itu acara naon, Neng? Oh, acara mah. Hei. Acara naon maksudna? Itu, itu panan. Ah, ayo Acara naon? mau izin-izin. Ye, si Aam mah ayo sok arek dia pangalaskeun ku abi. Weh, atuh da Atuh pangalaskeun, pangalaskeun. Mangkos mah bager, salah. Arek jeung ieu sok. Hei, ilahi sia. Ieu sigana sangu teh gering. Sanguna gering, konengan, paling sanguna. Ampun deh kana. Sigana ngeunah tapi euy. Jeung naon? Kentang, ieu daging mah. Daging ya. Ya, kan ngariweuh. Ai ieu ieu mah urang mah jeung tatangga Neng, masih kerupuk teh, Neng. Oh iya, mangga mangga. Nah, aduh, aing mengeunah euy. Naon itu ulang tahun? Naon? Aduh, gaya Ulang tahun saha atuh? Tadi anu disapa wae teh saha? Aa nu kieu. Goreng patut tuh. Mana aku mah? Katingali ngora keneh. Aa. Hayu buru eh. Ya deui dah ngariung nya urang teh. Masya Allah, bismillahirrahmanirrahim. Iya, kamu belum. Jeung bolu coba saya tangan. Kalau kebiasaan gitu. Urang mah Tambahan di bolu teh. Aneh, beunang geus. Mana bulu? Mana? Cuman naon wae ngeunah. Nah. Nu mau Ayo ulah elak-elak. Ayo teh. Anu dulu. Suara ngaya ge urang mah. Dibalik tawaran teh. Aman, aman. Soman mah nentu. Ah, oman. Ah, oman. Eh, pantes teh pantes. Tah. Ieu teh, Somat nah. Ieu teh si Somad teh. Wamang teh diajak jalan-jalan. Awak sina gede heula mah kudu dahar. Kan tereh lebaran haji. Ya. Haji kurban. Oh, ieu teh. Mana ada nyumbut teh. Aing teh dipunjut ke mana? Heeh. Mun wae, nyumput aing. Tak mudahan. Udah. Allah. Allah. Neng. Aduh, bisa ah. Soal dimasaknya kepake. Gue teh. Oh, bisa ngelakuin. Ahok. Ya. Oh. Aduh, disebut AA. Emang emang emang. Ocim. Salah. A Ocim. A Ocim. Eh, Salah. Salah. Amang. Duh, mohon bisa. Pantes kene amang. Ah. Nanya. Soalnya nambah kok banyak kali. Santai yuk. Lu Neng, ieu mah nuhun nya. Nitip we ieu nya hijinya. Aing balik. Ah, ini mah. Mana? Deui. Ya, itu.